saparopat pikih teh aya dina urusan jinayah gitu teh Bu. Kurang wihan ieu hal anu dasar anu payus pisan pikeun di kurang dipahami gitu Bu nya. Jadi saparapat ilmu fikih ngajelaskeun ibadah eusina teh salat, zakat, puasa, haji ya. Saparapat fikih ngajelaskeun dina bab muamalah eusina teh ical galeh, pinjam meminjam, terus naon deui nyewa menyewa, gade menggade. Saparapat fikih nyaritakeun dina bab munakahah, nikah, cerai, talak, rujuk, TCR. Biasana Pak Lebe sareng Pak Naib anu asak dina bab eta mah gitu. Nu kaopat saparopat fikih teh ngajelaskeun dina bab jinayah. Ari jinayah teh pidana, kehakiman tentang hukum gitu Bu. Terdakwa kumaha syaratna, carana. Terus tentang jihad kadituna sagala rupa. Tah ayeuna teh tos nicak kana bab muamalah. Kamari teh dina bab ical galeh gitu Bu. Ical galeh teh memang salarasna sateu acan aya ilmu fikih teh ical galeh parantos aya. Kalayan nu namina naon budaya oge adat masing-masing parantos berlaku. Tangta sebelum kelahiran Islam bahkan ti zaman Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Soleh Ibrahim tos aya ical galeh dengan saukur di daerah para nabi, di negeri-negeri para nabi, di urang oge gitu. Tangtos ti kapungkur keneh ical galeh parantos aya. Datang we ilmu fikih, beh dituna teh acan ilmu fikih dong ka Kangjeng Rasul gitu. Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun kana tata cara nyontohan ongkoh kana tata cara muamalah anu didasari tina wahyu-wahyu Allah Subhanahu wa taala. Kamari teh didugikeun ngulas anu kamari. Nyaeta aya syarat pikeun perkara anu dijualna sareng hargana artos sareng perkara anu diicalna gitu. Dari kapungkur mah kan ical galeh teh kan sifatna barter sanes ku artos teu acan ditetapkeun aya mata uang gitu. Sehingga kemungkinan kapungkur nu namina riba teh sering pisan terjadi gitu. Ical galeh teh bea sareng jagong gitu. Jadi anjeun gaduh naon abdi-abdi gaduh ieu. Tah kadang-kadang aya anu teu saimbang gitu dina hargana teh. Gitu. Tah ayeuna di zaman anu modern gitu, aya mata uang hampir sadayana negara gaduh alat uang eta. Sanajan cek sapalih jalma cenah nilai di dinya teh nilaina teh nilai ilusi cenah. Aya nu nyebatkeun cenah kapungkur mah cenah memang ngadamel artos teh di backup ku emas cenah. Jadi ketika ngadamel sacuir kertas anu aya tulisan angka teh dibarengan ku nyetak emasna. Zaman ayeuna mah cenah teu dijamin kitu teh. Rasok Bu diantawis anu anehna teh kieu we nya ieu mah sederhanana satacan kana bab ieu hanca ayeuna. Ari artos sanajan 100.000 angkana 100.000. Tapi eta teh bahan keur ngadamel artos kinten-kinten sabaraha teh Bu? Artos 10.000, 5.000, artos 20.000, teh bahanna teh sami teh Bu nya. Kinten-kinten kira-kira sabaraha bahan HPP pikeun ngadamel artos ku keras kitu. Sami da nya. Soalna kan sami ukuranna sakitu. Artos 5.000 tetep sakitu bahanna mah. Artos 10.000 tetep sakitu bahanna mah. Artos 20.000 tetep sakitu bahanna mah. Tapi nambat benten-benten. Tapi upami emas. Oh, emas mah Bu. Emasna 1 dirham, benten gram emasna 2 dirham, benten emasna gitu nya dinar punten sanes dirham, dirham mah perak. Tah anu mawi sebagian kelompok anu menggiatkan deui kana ekonomi syariah, hayu cenah urang kembali deui kana dinar sareng dirham cenah gitu. Sanajan teu dianggo janten mata uang di negara urang, tapi teu aya lepatna bahkan saya investasi dina dinar sareng dirham cenah gitu. Mata uang koin emas gitu nya Bu. Sabab kapungkur di zaman Rasul sami Bu bade intina mah moal aya inflasi gitulah. Jadi tetap harga uang teh sanajan artos non emasnya dinar teh sanajan bubuk sanajan remuk sanajan belah tetap aya nilaian. Tapi artos nu kertas teh gitu anu tadi teh anu 10.000 100.000
bahanna mah gitu-gitu keneh. Upami lecet, upami ieu kan jadi ya hargana teu aya. Nah, ieu mah ngabandingkeun gitu nya nilai alat tukar gitu, alat tukar dina ical galeh zaman Kangjeng Rasul serang zaman ayeuna ya anu emang benten gitu. Nu mawi cenah nya kadahna di backup cenah gitu, tapi da beugi henteu terang-terang ting da ieu mah bagianna bagian ekonomi syariah anu teh lah kelas luhur gitu. Ngan ayeuna mah hanca urang mah da sanes eta hanca urang mah ngeunaan ical galeh tepatna dina bab akadna Ibu. Upami kamari mah perkara anu disyaratkeun pikeun barang sareng hargana nyaeta barangna teh kudu anu suci teh ya. Kaluar ku bahasa suci berarti ical galeh perkara anu najis hukumna eta teu kengeng. Saumpamina urang teh mah peryogi kana perkara anu najis teh ya, maka tiasa kurang dialihkeun akadna ku akad anu sanes nu diantawisna teh saling memberi teh ya akan tapi naon kamari teh muatau. Ibu peryogi tai hayam. Pan tai hayam ayeuna mah gaduh nilai ekonomis gitu. Kangge gemuk gitu. Tapi pikih bade nu mana wae ge ngaharamkeun ical galeh barang anu haram. Gitu. Kumaha urang teh da ieu urang tetes kapala ngaos yeuh gitu di Al-Hajar teh yeuh aya kabah sebab eta teu meunang ical galeh perkara anu haram. Maka urang tiasa ngadamel skema anu sanes. Kumaha? Ku akadna saling memberi teh ya akad muatoh teh ya. Dina pelaksaanana supaya katinggal pisan sareng perbedaanana sareng ical galeh masrahkeun artosna diupayakeun supaya entong harita gitu. Telepon heula we. Mang abdi teh peryogi tai hayam gitu. 2 karung mah itu keur ngagemuk pelak bonteng sakeunana. Ngan gitu abdi teh da mendak katerangan ulah jual beli barang anu najis teh. Ayeuna mah kieu we mang gitu. Ya abdi rek nitah barudak. Nitah budak rek mikeun artos ieu mah merewe ka emang gitu. Ngan minggu hareup gitu kami rek datang rek menta eta. Rek menta ti hayam. Jadi skema anu dialihkeun. Tidak tanu tadina ical galeh dialihkeun skemana jadi akad muatoh atau napi saling memberi gitu. Biasa kurang dipraktekkeun. Terus anu kadua teh nyata kedah nu bermanfaat geuning kamari teh nya Bu nya. Ieu mengulas di nu kamari. Kadah nu aya ngandung manfaat, berarti ical galeh kesiksa cangeum gitu nu teu jelas manfaatna eta teu tiasa gitu. Terus barangna teh nu katilu syaratna teh geuningan barangna teh kadah anu tiasa dipasrahkeun gitu. Atawa ku perkara anu dianggap mewakili. Contohna naon? Nya ical galeh bumi heug sertifikat naungkul masrahkeunana gitu. Eta tiasa. Gitu. Sarang naon deui? Sarang kedah anu milik manehanana nu pasti mah ulah ngical galeh batur sanajan anu kolot gitu. Ieu mah eta nu deleka gitu nya buka kolot. Der mau meteran gitu. Jadi kedah dibentenkeun Bu urusan usaha, urusan kekayaan, urusan eta sareng orang tua gitu nya sosial sareng bisnis gitu. Jadi da kedah jelas saha pemilikna. Intina mah ical galeh perkara anu sanes milik manehna eta jelas hukumna haram ical galehna henteu sah gitu. Teu sah ical galehna. Gitu. Anu kali mah dina syarat perkara nu diical galehkeun nya barangna teh nyaeta kedah anu diuninga jenisna, rupana, ukuranana, sifatna kedah detail teh. Gitu. Kedah detail. Kumaha engke bakal nyangkut kana ical galeh ieu teh geuningan. Ical galeh naon namina teh watah keneh pare karek ditandur geus diical sakeunana. Kuy karek ge sabaraha ieu gitu terus diical. Nu disebat kapungkur teh naon namina teh ical galeh sistem ijon teh. Sistem ijon teh. Jadi nya cacana naon teu can katinggal pi buaheunana, teu can kaukur pi hasilna sakumaha terus diical. Kumaha lamun teh mangke panenna henteu ieu? Sanu ngajamin gitu nya panenna bisa ieu sae gitu hasilna kan teu aya gitu. Gitu. Calo teh aya bab namina teh samsaroh teh. Samsaroh calo selama tiasa mewakili kana pamaksadan si jual beli gitu nya. Ini dua orang tiasa memfasilitasi ngumpulkeun antara pembeli sareng penjual
sareng teu aya unsur ya kamadaratan ku ayana calo eta hal anu tiasa wae disebutna teh samsara engke manehna teh direkkeun teh sebagai naon sebagai buruh tah sebagai buruh jadi buruh jasa cenah nyambungkeun gitu nyambungan antara penjual sareng pembeli samsaroh namina nu mabing cacalo mah tekadah dilibatkeun kana perakadanana gitu urang cukup masihan buruh gitu masihan buruh ayeuna mah wasurutul ijab wal qabul ijab sareng qabul pan dina rukun jual beli teh geuning ti payun teh hiji rukun jual beli teh kadah aya penjual kadah aya pembeli kadah aya barang nu dijual belikeunana sareng kadah aya ijab kabul teh tah ayeuna syarat ijab kabul teh naon syarat ijab kabul teh sareng ijab kabul teh kumaha da kadieu teh kadienakeun zaman semakin modern aya pergeseran ya pergeseran naon nilai pergeseran tata cara praktek kapungkur sareng zaman ayeuna ari syarat teh ari ijab kabul teh naon atala kudu bihimas bisorihin au kifayatin kabi itu ka kada bi kada asalna ya nuna mina ijab kabul teh nyaeta ngucapkeun kana saumpama bahasa kieu abdi ngajual ka anjeun sakieu ku sakieu nah gitu terus qabul weh ya abdi nampi gitu qabil tuh kedah upami dan bade ngangge ijab kabul gitu maka bakal aya persyaratanana anu kedah dilaksanakeun nu jadi sifatna gitu anu kahiji bahasana teh kedah anu sorih bahasana teh kedah anu jelas bahasa anu jelas teh kumaha bahasa anu jelas teh anu merepresentasikan anu mewakili kana barang anu bade dijual bahasana jelas abdi ngajual ka anjeun kalayan sakieu gitu terus itu nampi abdi nampi gitu naon nu ka anjeun diical kieu lah intina mah gitu teras nu kahiji kedah jelas gitu anu kadua syarat pikeun akad teh nya ijab kabul teh ya gitu ijab kabulna teh kedah entong kapisah ku pamisah anu lami Bu jadi ijabna harita kabulna teh kaselang heula ku naon gitu kaselang heula ku ngopi gitu kaselang heula ku ka zaman heula gitu gitu Bu tanu kadua katilu ijab kabulna teh ulah dikaitkeun kana hal nu lain jadi ngangge syarat gitu Bu dengan catatan abdi ngical ka anjeun ieu sakieu upami indung atawa ibu rama abdi terus aya abdi ngical ka anjeun sakieu upami datang si anu nah intina mah kedah murni tanpa aya catatan tanpa aya persyaratan naon alias henteu kenging dikaitkeun kana hal nu lain ical galeh mah ical galeh gitu ya awalna kitu Bu syarat ieu teh syarat ijab qabul teh gitu tah zaman ayeuna anu benten zaman ayeuna benten Bu ical galeh kadang-kadang tara kakuping nu namina ijab kabul gitu Deui nu namina zaman ayeuna ijab qabul teh hampir tos teu aya gitu apakah dengan kondisi ayeuna anu seolah-olah tanpa ijab kabul ical galeh teh jadi henteu sah gitu pakarosan salami ieu lamun urang ninggal kana fatwana MUI MUI teh kanya lembaga anu nya dipandang jadi tiasa berwenang ngaluarkeun fatwa nangtoskeun kana hukum di negara urang ngeunaan fikih utamina didinya dijelaskeun nu namina akad tiasa ku sababaraha cara tiasa ku ucapan tiasa ku isyarat
tiasa secara elektronik gitu. Tah ieu teh mukakeun jalan ke karituna ical galeuh anu katingalina ku urang sapertikeun teu aya akad, tapi sebenarnya di dinya aya akad walaupun tersirat gitu. Bahkan salarasna upami ninggal konteks kapungkur sareng zaman ayeuna, naon sababna kapungkur mah memang bener-bener diwajibkeun akad jual beli kedah bertemu yadan biadin teh. Sabab kapungkur teu aya media, teu aya fasilitas pikeun menjembatani, mempertemukan gitu antara si penjual sareng pembeli tanpa harus bertemu secara fisik. Zaman ayeuna tiasa lewat telepon, suara, tiasa video call, tiasa lewat surat, tiasa lewat bahkan lamun teh mah dina calgaleuh dina online anu ngangge nyaeta lah naon marketplace lah kan we nya ne tukang atos tukang teh marketplace toko online lah gitu kan tinggal ngelik gitu barang tangtoskeun pengirimanna ka mana wadang mayar gitu. Tah lamun ngarujuk kana foto MUI teh nu tadi teh bahwa non ijab kabul tiasa dengan isyarat bahkan tiasa cenah gitu. Dengan secara elektronik tiasa. Berarti upami badengnya ngangge fatwa MUI mah jelas pisan berarti teu aya masalah. Nu namina ical galeuh secara online anu sapertosna teh henteu katinggal ijab kabulna teh. Padahal aya namun secara isyarat oge secara elektronik gitu. Itu Bu. Eta teh. Komo deui umpamina ical galeuhna teh perkara secara online teh gitu anu barangna teh teu aya di urang, ke urang teh butuh pisan gitu. Kumaha tah? Maka tah mah dianjurkeun pisan. Aya kaidah kieu Bu, al amru bi syai'in amrun bi wasailihi. Ari parentah kana hiji perkara eta teh plus marentahkeun kana wasilahna gitu. Lamun parentah hiji perkara hukumna wajib, maka wasilah anu bisa nganterkeun tercapaina eta kewajiban eta teh jadi wajib. Gitu. Contoh sapertikeun nya eta ulah nu cagetna mah wudu. Wudu sareng salat kan benten teh. Salat gitu sanes wudu tapi kedah suci ngan kulantaran wudu carana suci jadi wuduna ge jadi wajib. Disunatan gitu punten disunatan dikeureut teu wajib teh ngan pada salat wajib suci lamun teu disunat eta nyangkrung teras kokotorna atau kulantaran salat teh wajib suci di antara cara suci gitu cara nyucikeun kaumpama gak nyaeta ku disunah maka disunah ge sanajan namina sunat gitu hukumna wajib gitu. Nya ketika urang ayeuna pariogi kana hiji perkara anu teu aya di urang, ayana teh di online gitu. Tontonan naon atuh nya punya. Kayak ngemut heula naon nya, perkara anu susah dicarina teh ku urang teh. Tapi urang pariogi pisan gitu. Nya saumpamina aya mangga tama emutan kayak gitu nya. Gitu. Perkara anu saumpamina urang teh pariogi pisan kana eta perkara teh ngan teu aya di urang. Maka dianjurkan. Intina nunamina ical galeuh secara online no zaman ayeuna sanaos henteu diucapkeun ku urang qoban abdi ngical gitu nya bi tu ka eta hukumna sah. Naon margina nunamina ijab qabul carana ku ngucapkeun eta sanes hiji-hijina. Tapi tiasa ku sifatna isyarat, tiasa ku ya secara elektronik gitu. Moy ical galeuh secara online aya masalah Bu. Nu masalah mah eta tina faktor jalmina anu ngical sareng anu meserna. Anu ngicalna nyata henteu jujur, anu dipajang mah foto ieu, nu dikirim mah barang mana gitu. Atawa faktor jalmi anu meserna anu henteu taliti. Gitu. Gurung gusuh, teu ditingali ukuranana asal bayar we gitu. Begitu tos dugi komplain, nah teu bener cenah gitu. Jadi secara akad mah teu aya anu salah dina ical galeuh jual beli, dina ical galeuh online teh. Biasana terjadi naon namina komplain, kesalahan kitu teh di faktor masing-masing jalmina.
faktor sumber daya jalmina gitu. Jadi secara akad tak ada masalah gitu. Gitu. Jual beli emas secara online. Upami numutkeun kana ieu sami wae berlaku jual belina bade barangna naon wae secara online secara ieu. Paling ke perbedaanna jual beli emas mah antara kredit sareng tunai. Walaupun memang MUI masih tetap memberikan naon kebolehan ayat dina fatwana boleh jual beli emas secara kredit dengan catatan emas teh tidak dijadikan alat tukar di negeri itu. Gitu. Tapi seueur teh ulama-ulama bahkan ulama-ulama anu kasohor zaman ayeuna tetap dengan henteu kengeng cenah ical galeh emas di ieu di kredit mah gitu. Gitu. Jadi tadi petarosan teteh mah ieu mah lebetna kana akad ijab qabul atanapi barangna kumaha secara online upami emas. Jadi teu aya masalah upami nun asal disamikeun sareng tadi teh barang anu sanes gitu. Henteu dihususkeun barang naon gitu. Ijab qabul gitu nya, ijab qabul tah. Kadang-kadang di urang deh cing sok abdi ge bade naros. Ibu osok wami balanja ka warung ijab qabul. Besar basa tahu gitu. Asok dara. Kadang-kadang ya. Ada jajan ka warung ngeser naon gitu, ngeser comro. Paling ge ieu mang yang hatur nuhun paling gitu nya. Paling gitu nya. Paling gitu. Di mana ijab qabul? Jadi ya satu acan aya bahkan ilmu fikih. Tadi itu seorang beli, nunami na ica galeh parantos aya ti kapungkur kene. Terus berjalan. Gitu nya, terus berjalan. Satu acan aya ilmu fikih oge. Satu acan Kangnya Rasul dilahirkan, jual beli parantos aya. Datang syariat Islam gitu. Rasulullah dibimbing ku Allah dina dina hadis-hadisna. Pikeun masihkeun hal anu langkung sae. Sikap orang parantos gaduh tradisi sareng budaya dina jual beli heug datang syariat Islam. Maka perkara anu pagedukna kurang kantunkeun, perkara anu tiasa kurang direndengkeun, dikawinkeun gitu tah, kurang laksanakeun. Gitu. Jadi seperti itu tadi, isa galeh tadi barang anu haram teh ya aya datang ya hukum anu anyar dina fikih Islam ya teu meunang, kantunkeun. Nah, tapi perkara-perkara anu bahkan menurut para ulama henteu patukang tanggung sareng aturan Islam sareng fikih termasuk ieu ijab qabul teh ya gitu nya dan telah diucapkeun ieu henteu syarat diucapkeun. Jadi kumaha atuh tina adat kebiasaan. Ieu kan namina ijab qabul teh abdi ieu ngical kieu eta teh untuk menggambarkan antarodin nyata ridho saling ridho. Salah satuna urang apal salih ridho teh nyaeta ku ucapan. Bahkan henteu ku ucapan ge urang tiasa apal ku sikap. Ta ical galeh urang di warung kitu sanajan henteu abdi ngical ka anjeun ku sakieu ditampe eta teh insyaallah sah. Nyandakna ti mana? Hiji tina adat kadang-kadang adat teh disebatkeun kieu Bu. Al adatu muhakamah. Ari hukum adat eta teh kadang-kadang jadi hukum. Gitu. Adat kebiasaan kadang-kadang jadi hukum. Di antausna teh naon? Jual beli nu eta. Naon sababna antarodina parantos aya. Nya urang jajan ka tukang baso tahu. Matak urang jajan, urang masihkeun artos teh naon cirina urang teh ridho. Itu tukang baso tahuna oge dar lagi ngabungkusan eta baso tahuna teh terus dipasihkeun ka urang. Cirina naon? Cirina ridho. Jadi antarodina teh parantos aya. Abdi anu meserna parantos ridho, anu dipeserna asi non tukang ngicalna parantos ridho. Jadi antarodina teh parantos aya. Sanaos henteu diucapkeun abdi meser anjeun ngical gitu. Eta nanti. Ari anu langkung sae mana eta mah tinggal we punya upami memang terbiasa sareng urang menganggap eta langkung sae ngangge ucapkeun kitu nya mangga gitu. Gitu. Sabab adat nu berlaku di hiji daerah eta bakal tiasa jadi hukum. Contohna kayak punya di antausna teh ya urang supaya aya pangawayang namina teh lamaran terus itu. Jajan di warteg
Bu, minta nasi satu. Minta. Minta nasi satu. Apakah dengan bahasa minta eta orang teh memang bener minta, sedang si ibu teh masih kan henteu. Tapi naon atuh? Naon isagale. Sehingga orang beres emam didinya gitu. Orang bisa kena leos teh cek si tukang warungna teh. Ibu, teu acan bayar. Cek ibu teh, "Bu, tadi ngadangu teh abdi nyebatkeunana minta sanes meser." Tah, sanaos ibu engke di non dicanda ka ditu, diriungkeun ka naon ka pengadilan. Ibu bakal eleh naon sababna nu berlaku sanes ucapan ibu, tapi naon adat didinya. Adat didinya nu berlaku. Naon sababna? Al adat muhakamah. Jadi bahasa minta didinya sanes bahasa minta karidoan, tapi naon nomina teh? Nya meser gitu. Meser gitu. Jadi ical galeh ijab kabul antara diucapkan sareng tidak diucapkan itu tiasa. Nu penting ijab kabul teh kan sanes satu-satunya harus secara terucap. Tiasa ku isyarat ya, secara elektronik, secara eta panginten ibu. Gue terkedah ngadi pasien waktu ku abrinya ku sompamina aya kapanasaran misalkan atau gaduh pengalaman mangga we nimrung ibu. Nimrung gitu. Mangga. Oh. Au ja'altuhu laka bikada wasraitu au qabaltu au tamalaktu dalam mabi. Wah, itu. Cindak kena pada ibu sadayana walah sebagai datos pada tabuh 5 gitu. Datu panjang itu dina ieu teh gitu. Di antawis hal anu ku urang kedah diperhatoskeun dina icagah teh nyaeta ijab qabul. Ari ijab qabul cara ngungkapkeunana sanes hiji-hijina kedah ku diucapkeun gitu. Tiasa ku secara isyarat, tiasa secara ya media-media lain anu tiasa mewakili yang tanpa ngurangan karena esensi tina icagah tina ijab kabul. Naon ari ijab kabul teh intina naon? Ijab kabul teh intina nyaeta antarodin pikeun ngungkapkeun kan pikeun nembongkeun yen terjadina antarodin, saling ridho antara penjual sareng pembeli. Konteks zaman ayeuna di zaman anu modern aya ical galih nu disebut ical galih online anu bujang-bujang Pak Amprok kenal ge henteu gitu duka saha gitu. Apakah pertanyaanna sah? Maka sah dikuatan ku fatwa MUI oge nya gitu. Akad anu lamun teh mempermasalahkeun akad didinya maka ungkapan atau napi sifat wa MUI akad secara isyarat eta tetiasa oge secara elektronik gitu. Tambih deui ngandung kana kamaslahatan teh gitu. Kumaha lamun teh barang teu aya di urang teh gitu. Jadi sok we gitu cal galeuh online. Tapi upami urang cenah bade kitu we tiap bade ieu bade jajan, bade balanja nya mangga gitu. Mangga. Tapi ku bahasa nyanggakeun, nyanggakeun artosna nampi barangna tah minimal Bu eta we bulah gitu minimal gitu ya. Nah, langkung saya gitu. Supermarket dinisbatkeun kana tadi teh berangkatna. Jadi akadna teh dicandak tina secara terucap, tapi secara di dieu mah secara mekanisme gitu. Secara sistem, secara isyarat lebat gitu. Nya bujang-bujang kitu online begitu nya. Online oge nu teu aya jalmina sah gitu. Komo kasir di supermarket da aya kan jalmina gitu. Tapi ya Bu pame bade ieu mah abi mah keukeuh cenah bade, mangga we ka kasir gitu. Nyanggakeun artosna nampi barangna. Gitu. Jadi didugikeun kieu teh supaya miceun kaham-haman gitu nya punya. Miceun kaham-haman yen urang upami urang balanya sanos urang teu ngucapkeun kitu eta sah. Sabab pada dasarna akad ijab kabul teh pikeun ngawujudkeun nembongkeun antarodin teh saling ridho gitu, saling ridho. Sok komo ka ieu
ke rumah makan, oh sok ibu gitu dibayar heula gitu, kan rata-rata sok tuang heulanya gitu. Gitu. Mang bubur satu, oh gitu. Pesan anu gitu. Warag orang teh, oh iya, tuang, padahal can dibayar kan. Gitu. Di mana nu berlaku? Dina kaidah fikih ayeuna teh al adatu muhakama. No sababna satu acan urang meser ge, urang kitu teh acan dibayar, tos aya ridho antara din teh. Jadi ijab qabul sanes esensi. Esensina teh nyata naon? Ridho, saling ridho gitu. Saling ridho ieu teh. Esensina tina tina ijab qabul teh. Taku urang meser dituang heula na dibayar antara dina parantos aya sanajan henteu gitu. Sanajan henteu abdi ngical sangu 2 piring. Oh lamun disebatan gitu repot, Bu. Mangkaning seueur sambal asin capcay. Besok cek nu ngical teh abdi ngical ka anjeun sangu 3 piring sareng sambal asin capcay. Aduh, kumawi nya tiasa gitu. Al adatu muhakama. Hari adat kadang-kadang dina satu tempat biasa jadi landasan hukum gitu. Landasan hukum. Sak itu panginten para ibu sadayana.